Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duka dukuh duka pare ngalana di baraseuhan, duka tunduh duka sare ngajawab salam narada eueuhan. Daun salam daun kunyit didoakeun nu ngajawab salam sing loba duit. Daun salam dibawa ke Bandung, bapak-bapak nu ngajawab salam didoakeun sing bisa nyandung. Kunaon rame ibu-ibu ya. Ngadoakeun bapak-bapak ibu-ibu nu ramenya. Maka negara atuh virus pipina diurus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi bismillah. Alhamdulillahilladzi ahalla nikah fa innahu min sunnati Rasulillah wa harama syifa fa innahu min amalil jahiliyah. Dipoto heula. Irah ada foto di luhur. Alhamdulillahilladzi ahalla nikah fa innahu min sunnati Rasulillah wa harama syifa fa innahu min amalil jahiliyah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa khairul bariyah. Allahumma salli wa sallim ala datil mukammalatil wa rahmatil munazzalah Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina nabiyyuna Muhammadin Ibnu Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah ay wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Amma ba'du, faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wa la auladukum an dzikrillah. Wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun al-ayah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akrimu auladakum fa inna karamatal aulad ibadatun. Wa qala fi haditsil ukhra an-nikahu sunnati faman raqiba an sunnati falaysa minni. Shadaqallahul adzim wa shadaqal habibul karim. Wa nahnu ala dhalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil Katur tipayun pemandu pengatur waktu penata pengarah acara anu sami-sami urang mulyakeun urang doakeun mantana sigi tambih-tambih kabarokahan amin ya rabbal. Para alimil ulama, para kasepuhan, asatid wal asatidah, anu sami-sami urang muliakeun guru-guru urang sadayana anu teu dibilang saurang-saurang teu disebutkeun satu persatuna. Tapi insyaallah teu ngirangan rasa hormat. Wabil khusus guru-guru urang sadayana nu setia ngabimbing urang sadayana. Urang doakeun ieu guru-guru urang sanesih ditambih-tambih kabarokahan ku Allah amin. Ditambih-tambih kamuliaan ku Allah amin. Dipanjangkeun yuswana, dibarokahkeun rezekina, dihasilkeun sadaya pamaksadanana. Aya dina pangraksa pangjaga ti Allah Subhanahu wa taala. Apatur pemerintah, wabil khusus kakersana Bapak RW, Bapak RT nu sami-sami urang mulyakeun. Urang doakeun sadayana ieu wakil-wakil urang sadaya mudah-mudahan sadayana selalu istiqomah di jalan Allah. Mudah-mudahan wakil urang sadayana sing dipasan sifat min khosyatillah aya rasa sieun ka Allah. Mudah-mudahan di Allah sadayana
sing aya dina kasihatan kajembaran program-program mantena anu aya dina ridhona Allah. Mudah-mudahan sadayana sing dilancarkeun, dimudahkeun, diwujudkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Sohibul wasilah, sohibul bait kakersana Bapak Zainuddin sakeluargi anu mana mantena niatan wengi ayeuna syukuran walimatun nikah anu bade dilaksanakeun enjing tabuh 9 akad nikahna nyaeta Neng Siska sareng Kang Rapli. Mudah-mudahan urang doakeun sadaya pengorbanan ieu sohibul bait, tempat biasa, jalan biasa disulap menjadi luar biasa. Mudah-mudahan sadaya nu tos dikaluarkeunana, mudah-mudahan sing ditampi ku Allah Subhanahu wa taala, sing jadi wasilah, mudah-mudahan sadaya pemaksa dan mantena dikabul diijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Selalu disehatkeun zahir batin ku Allah Subhanahu wa taala, sing jadi wasilah apapun nu tos dikorbankeunana, sing jadi wasilah kana ieu kedua mempelai nu enjing bade diakadkeunana. Mudah-mudahan ya Allah rumah tanggana sing sakinah mawadah warahmah, amin ya rabbal. Di mana ngagaduhan putra, mudah-mudahan putra sing disolehkeun. Ngagaduhan putri ya Allah mugia mudah-mudahan putrina sing disolehakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Kekantun mudah-mudahan sadaya warga besar ya sohibul bait utus ngabantuan kitu kieuna, mudah-mudahan cucuran keringatna sampai terlaksana kana ieu acara, mudah-mudahan dijadikan nilai ibadah ku Allah Subhanahu wa taala sing jadi wasilah apapun kahoyongna, mudah-mudahan sing dikabul diijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal. Para bapak, para ibu, para santriwan, para santriwati yang senantiasa dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, puji sinareng syukur urang panjatkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Shalawat sinareng salam urang sanggakeun ka junjungan urang sadaya baginda Nabi besar Muhammad. Nabi besar Muhammad. Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaah rahimakumullah. Terlebih al-awal saya mohon maaf karena barangkali sudah sering jadi teu aneh deui. Ayeuna teu aneh mah biasana sudah tidak istimewa. Ya mangan saukur sambil nunggu guru urang kori internasional. Ai korina internasional hari nu ceramana internasional. Tapi kok kitu lagi mudah-mudahan namun disebut ganjel teh mah ganjelna ge gede alhamdulillah. Panggungna salona mau ceramahna amplopna. Mudah-mudahan alhamdulillah syukur urang ka Allah Subhanahu wa taala ya lembur kadongkapan kori internasional anu katilu rupina. Alhamdulillah tambah berkah, mudah-mudahan ya lembur, amin ya robbal. Pan bingung ngaji nage atuh ari ku sering mah. Aya di ibu-ibu tadi Sabtu ge ngaji cenah haji mah. Aya di bapak-bapak tadi ge ngariung cenah. Aya jeung santri unggal poe ka panggihna. Teh kumaha nerangkeun lagi ieu mangan saukur-ukur, mudah-mudahan kajenting tidak ada usaha yang istilah kata tidak membuahkan hasil. Mudah-mudahan sadaya urang kempel di tempat anu mulia ieu. Allah Maha melihat. Mudah-mudahan sadayana ya Allah ya nu hadir nu balalager eta imah nu sakitu bagus jeung sajabana ditaringaleun Gusti pikeun melaksanakan thalabul ilmi nyari karidwan Allah. Mudah-mudahan urang ngadoa barokah ieu pangaosan nu teu daramang zahir batina sing didaramangkeun. Nu gaduh pamaksadan dikabul pamaksadanana. Mudah-mudahan ya Allah anu gaduh cita-citana dikabul ku Allah. Amin ya Allah ya rabbal. Sedikit akan dikupas masalah nikah. Nikah adalah perintah Allah. Kenapa manusia harus nikah? Karena ada dua. Manusia dianugerahkan oleh Allah itu dua, satu nafsu, yang kedua iman. Supaya istilah kata manusia bisa mengatur nafsu adalah perintah oleh Allah, yaitu nikah. Tapi kadang-kadang Masya Allah matak dengan istilah kata ayana nikah, saur istilah kata Kanjeng Rasul, wahai para mukuda lamun anjeun sanggup kana nikah maka anjeun kudu nikah.
Tapi lamun di mana anjeun paribasa teu sanggup kana nikah, maka lebih baik anjeun puasa. Maksudna satu-satuna nu bisa ngardan nafsu, satu nikah, dua puasa. Bahkan luar biasa, satu-satuna ibadah anu bisa dilaksanakeun da ibadah teh Bapak macem-macem. Aya ibadah qalbiyah, ibadah hate. Naon ibadah hate teh? Eta ibadah dzikir khafi anu dilaksanakeun ku hate. Eta disebut dzikirna dzikir khafi, ibadah hate. Aya deui disebut ibadah hate nya eta niat. Aya deui ibadah disebut ibadah badaniyah, ibadah anu dilaksanakeun ku badan urang. Naon contona? Salat ku niat doang moal jadi salatna. Nu katilu aya ibadah ku sabab maliyah ku harta urang. Jadi aya qalbiyah, aya badaniyah, aya maliyah. Lamun diitung-itung, lamun ibadah qalbiyah eta dzikir khafi, lamun ibadah badaniyah diantarana salat, zakat, lamun ibadah istilah kata disebut maliyah eta sedekah, zakat atau munggah haji. Ibadah nikah tilu-tiluna aya. Nikah moal jadi lamun teu niat. Kade kadang-kadang teu saeutik jalma nikah salah tina niatna. Lamun ayeuna jalma istilah kata niat nikahna ku sabab maaf, kaula manikahkeun si eta sugan boga salaki mah berkurang tanggung jawab, atuh lamun kitu mah biasana tambah bingung. Nu kadua tina nikah kudu dilaksanakeun badaniyahna, salah satuna kudu aya panganten dua. Nu katiluna nikah butuh kana maliyah kana harta. Makana hebat, ku hebatna ye ibadah tilu teh sampai kana luar biasa. Jalma nu ngalaksanakeun nikah, jalma nu jadi panganten teh luar biasa. Ayana ieu panganten, ayana ieu ku nikah luar biasa. Sampai geningan orang sok paribasa qosidah, duhai senangnya pengantin baru. Benar. Eta pageun bagaikan raja dan permaisuri. Karak bagaikan teh eceuk okos. Ai ngaran bagaikan can puguh. Panganten teh bagaikan raja dan ratu. Kakarak bagaikan raja dan ratu, okos raja jeung ratu. Can puguh jadi raja jeung ratuna. Kumaha atuh lamun bener-bener kudu jadi ratu jeung rajana? Nikahna kudu nganggo akhlak. Sebab teu saeutik jalma hayang bagja, kahirupanna hayang bagja tapi jauh jeung Allah nu mere bagja. Urang hayang bahagia, kadang-kadang teu saeutik jalma hayang bagja tapi jauh jeung Allah nu mere bagja. Teu saeutik jalma rajin usaha tapi kadang-kadang teu usoli. Teu saeutik kadang-kadang jalma rajin usahana tapi kadang-kadang usahana poho ngadoakna. Matakna disebutkeunana beda, padahal Masya Allah kalau kita berbicara agama matak sok aya prinsipna kieu. Matakna lamun urang hayang tenang kudu ngagaduhan ilmu agama. Jadi lamun di mana aya ilmu agama, urang mah sok paribasa nganggap enteng ka jalma nu keur neangan ilmu agama. Cek urang sok kieu lah neangan-neangan teh ngaji-ngaji teuing mending usaha. Kunaon sababna usaha mah ngahadirkeun materi. Eta materi teh iya kenapa? Cukup di alam dunia, ari ngaji mah urusanna akhirat. Mantak lamun di mana jalma neangan ilmu agama sama seperti kieu Pak ye. Sing saha jalma cek Kanjeng Rasul neangan ilmu agama, ilmu dunia bakal kacekel. Tapi lamun aya jalma neangan ilmu dunia, agama moal kacekel. Jalma neangan akhirat, dunia bakal kacekel. Lamun jalma neangan paribasa dunia, akhirat moal kacekel. Lamun Allah nu ditangan ku jalma, dunia bakal tunduk ka ieu jalma. Tapi lamun jalma neangan dunia, bisa jadi jauh jeung Allah Subhanahu wa taala. Matak lamun jalma ayeuna belajar ilmu agama seperti kieu, Bapak meuli embe pasti menang tambang, tak tambang teh ilmu dunia.
Bapak meuli pasti menang tambang. Sok coba-coba bapak meuli tambang, menang moal. Mantak lamun di mana jalma sudah berbicara tentang akhirat, tentang ilmu agama, maaf lahir batin, mantak lamun aya jalma nu ngentengkeun kana jalma nu keur belajar ilmu agama, lamun aya jalma ahinakeun ngentengkeun ka para santri nu keur belajar ilmu agama, mohon maaf lahir batin, man kharaja fi talabul ilmi bahwa fisabilillah hatta yarji'a. Santri di pasantrena kerjihad memerangi daripada kebodohan, memerangi daripada istilah kata nafsuna hatta yarji'a, selagi can balik ka imah ieu santri keur talab ilmu kerjihad fisabilillah. Antak lamun aya jalma ngahinakeun santri punten, lamun mikirkeun santri ku akal moal ka idrok, ibu bapak moal ka harti santri mah sebab masya Allah. Lamun ayeuna aya jalma ulah sok bangga kakarak ngaji saminggu sakali biasa santri tarang ngaji, santri mah jangankan unggah waktu santri mah ngaji. Entah kadang-kadang aya jalma nu ngentengkeun kana ilmu agama. Bapak boga harta nu sakitu lobakna, bapak nu sakitu meriahna harta, maaf lahir batin. Fa idza jaa ajalum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Lamun maut paribasa geus katinggaleuan harta nu sakitu lobana geus moal kabawa dijamin. Matak subhanallah, matak disebutkeunana lamun misalkan nikah ge kudu ku agama. Sakufu, matak bohong jalma hayang bagja tapi jauh jeung Allah nu mere bagja. Matak kahirupan lamun di kadang-kadang urang mah masya Allah. Ayeuna belum tentu jalma nu dihina kurang, siapa tahu satu ketika eta jalma nu paling mulia di hadapan Allah. Sebab kemuliaan lain milik jalma, lamun cek Allah mulia centeng 1000 jalma rek rendahkeun ieu kana jalma moal bisa rendah. Sebab kenapa? Anna uridu anta turidu fa'alu lima yurid. Urang boga kahayang, manehna boga kahayang, tapi kalau Allah geus boga kahayang, urang geus bisa moal kumaha. Mantak sing sabar jadi santri, sing istiqomah jadi santri. Memang santri mah moal kaharti pak jenting paribasa kumaha moal kaharti batur mah jam 3 teh sare, santri mah wiridan kan secara akal meningkari sare. Mantak masya Allah, mantak kudu bunga. Mantak ayah hiji ulama mengatakan lamun di mana urang paribasa boga anak masantren, boga anak jadi santri, eta jimat pikeun urang, eta jimat pikeun urang. Tak kadang-kadang masya Allah mantakku agama. Bahkan disebutkan nana lamun ayana urang hayang rumah tangga sakinah mawadah warohmah, ayana nikah teh ku sabab waja'alna mawadah warohmah, ayana kasih sayang, ayana cinta. Dan neng Siska jeung Kang Rafi teh modalna cinta, teh cinta mah moal naikeun ieu bener. Panku cinta mah masya Allah, poek jadi caan, bau jadi sengit cinta. Mata cinta mah masya Allah, cinta itu anugerah, maka berbahagialah sebab kita sengsara bila tak punya cinta. Oh sengsara orang tak buka cinta. Oh masya Allah, ibu jeung bapak mual paribasa santri maneh araya teh hasil daripada cinta. Cinta bapak ka umi aya mararani. Umi sok iseng atuh da gitu penting, bapak sok iseng jadi we maneh lamun eueuh cinta moal jadi. Mantak ayana cinta, mantak iya cinta disebutkeunana alamun misalkan ayeuna ku ayeuna cinta jadi beres cinta ngan cinta mah tohir. Urang resep ka pamajikan ku sabab pamajikan geulis, urang resep ka salaki ku sabab salaki urang gagah, urang resep ka si eta ku sabab si eta kaya, eta mah tohir ngaranna ge resep, ngaranna ge cinta. Mantap jadi nage mawadah, setelah mawadah warohmah eta modal rumah tangga supaya sakinah mawadah warohmah. Kunaon sababna? Mawadah ayana cinta, geus aki-aki mah mawadah teh eueuh, cinta teh eueuh, da kulit peot huntuk geus mulai arareueuh, buuk jadi bodas eueuh gelis teh. Mantapna maaf ulah bangga ku gelisna, gelis mah luntur, gelis mah rubah, anu awet mah jore. Tak lamun urang jore alhamdulillah jore mah awet sampai kapae jore bae situ. Kedap sebab awet jore mah awet. Boro-boro ibu masya Allah ayeuna mah kan kadang-kadang jelema teh dohir atuh. Boro-boro awewe ayeuna mah masya Allah lalaki ge subhanallah.
lalaki geus make skincare ayeuna geus make pembersih muka ayeuna mah lalaki teh. Masya Allah, bahkan aya di Bogor mah aya budak ngora eta ku sabab hayang meuli skincare pembersih muka kuat teu jajan-jajan, kuat teu dahar-dahar. Sampai berita di koran aya anak muda meninggal dalam keadaan glowing gitu. Da meureun make skincare wae. Matak subhanallah. Matak tanamkan ayeuna kumaha urang jadi warohmahna ayeuna kasih sayang urang inget lamun di mana paribasa urang hayang bagja dunia akhirat eueuh deui deukeutan nu mere bagja nya Allah Subhanahu wa taala matak akhlak nu kahiji supaya urang bagja alladzi khalaqaka ka Allah. Kumaha carana? Iman. Kumaha carana? Turutkeun perintah Allah. Kumaha carana? Jauhi larangan Allah. Kumaha carana? Pan ku Allah geus dipasihan dalikal kitabul la raiba fihi hudalil muttaqin. Al-Qur'an geus teu aya karaguan, petunjuk, pedoman bagi manusia yang beriman dan bertakwa kepada Allah. Lamun jalma kabeh nggunakeun paribasa Al-Qur'an sebagai pedoman dan petunjuk dalam rumah tangga, demi Allah rumah tangga moal kabanggih daripada ngaranna kabingung. Wa makana rabbuka liyuhlikal qura wa ahluha muslihun. Allah moal mere hiji bencana karena hiji paribasa keluarga, karena hiji kota, karena hiji lembur, lamun kabeh eta ahli pada iman ka Allah. Halaki salat, pamajikan salat, ibu salat tahajud, salaki hudangkeun hoso tara salakina sare ibu salat tahajud hudangkeun cicing wae diudangkeun cicing wae tapi aya meureun nu hudang mah tapi teu nyaon hudang nu mana boy aya Pak matak disebutkeun ge masyaallah kirang para urang ngadoa ka Allah da ngaran rumah tangga mah boro-boro batur neng Siska rumah tangga mah boro-boro batur lamun perlu kolot ke ulah nyaho kabingung urang tuh rumah tangga ulah nyaho urang mah ya Allah luar biasa kolot teu nyaho batur tetangga rame urang ya Allah mantak akhlak ka Allah kumaha tanamkeun keimanan sebab jalma mah paribasa ditinggali ku Allah imana anu aya dina hate innallaha la yanzuru ila suwarikum walakin Allah yanzuru ila qulubikum. Allah teu ningali kana rupa urang, Allah teu ningali naon nu dipake urang, tapi Allah ningali naon anu aya dina hate urang. Mantak iman jelema mah kumaha hate sebab az-zahir adul batin aing ngaran zahir teh gambaran hate. Panjelema teh kumaha hatena seperti imah kumaha jerona imah gede meni panjang ya Allah kipas angin ngajajar di jerona teh gering rumah sakit ngaran bener imah alus tembokna 2 tingkat jeung sajabana pasti kalebet jelema keur dalalahar rumah makan ngaran jadi jelema mah kumaha teh begitu urang ningali masya Allah mata kaya jelema ge badana sehat hatena gering ningali batur maju riweuh si eta ditanyakeun ku guruna ka mana eta urang masuk aya itu mata kumaha teh mantak lamun di mana paribasa masya Allah ibu centeng ihmana alus jerona gering ngaranna rumah sakit sok ngacung aya nu daek ngendong di rumah sakit tah kitu da kena embung kunaon sababna naon artina alus eta bangunan ai jerona mah gering naon artina paribasa diri urang sehat walafiat tapi kadang-kadang ternyata hate urang teh ternyata gering. Ya lamun geus hate gering masya Allah ibu johir urang geuning aya rudiansa syariatna bener hate urang paribasa dohir urang gering aya dokter dian tapi lamun geus hate gering ya Allah kadang-kadang bedana penyakit dohir jeung penyakit batin penyakit dohir mah urang nyaho batur teu nyaho penyakit batin batur nyaho urang teu nyaho sakitu dong bedana penyakit dohir mah urang boga bisul urang nyaho boga bisul tapi batur mah teu nyaho tapi lamun penyakit batin batur nyaho urang teu nyaho emang urang nyaho di lamun urang koret
Emang nyaho lamun urang sombong teu nyaho, nu nyaho teh ngan saukur batur. Mantak pantas kadang-kadang ku sabab kadang-kadang gorengna kana hate Masya Allah. Jelema lamun geus goreng hate boro-boro goreng alus ge diomong. Aya jalma salat tuh. Pantesan rek hujan teu jadi heuh. Eta teh salat. Jelema kakarak salat kitu pan aya ibu bapak rahimakumullah, jelema tara salat. Tara salat eta jelema teu bisa babacaan acan. Begitu beres manehna teh datang geus ngaji da sieun atuh sing saha jalma nu ninggalkeun salat ku sabab sangaja maka engke di yaumil kiamah engke di alam kubur teh bakal dibaturan ku ngaranna orai sujaul aqrab. Gedena antar barat ka timur. Eta sujaul aqrab balik teh ka mamahna, umi cek salakina atuh hayang salat. Tapi bapak teu bisa salatna, mantap hebatna lalaki mah bener. Di mana teu bisa babacana ge bisa berjamaah cek pamajikanna. Beda jeung pamajikan da pamajikan mah lebih afdolna di imam. Entak ajarkeun ieu kana salatna. Beres ayeuna pembelajaran dari awal Neng Siska. Da ieu mah untung-untung itu surur we ka Neng Siska. Kajen teh kumaha ge pernah sak alitna ngauh. Jadi mah untung-untung ka panganten anyar we nya. Pengantin baru pengantin bari mah geus palalinter ieu nya. Naon buktina anak geus setuju kan? Oh urang masuk kadang-kadang teu bagja di anak geus genep bingung eta teu bagja di mana anak geus genep. Matak disebutkeun anak hajarkeun ka urang mulai saru penghargaan akhlak. Neng Siska aya ilmu agama praktekkeun ka caroge teh kumaha da ari kutara mah tara biasa masuk moal bisa bener. Oh, pancium tangan ge kutara mah hese. Tara cium tangan salaki di mana-mana ge tara. Ai ku ilmu agama mah itu sok kaji mah lain sieun ka salaki da salaki mah lain kudu disingsieunan tapi sieuna kana adab Allah. Kunaon sababna? Sebab dina hiji kitab diterangkeun lamun jadi suami kang rapi hiji cek kita ulama, jadilah kau suami seperti samaun, seperti langit. Fungsinya apa? Untuk melindungi daripada seorang istri. Panas, tiris, hujan, kudu bisa jadi langit seorang salaki. Nuka dua, jadilah laki-laki suami itu seperti imadun, seperti tiang kokoh salaki. Sebab kunaon? Sebab sahebat-hebatna awewe mah teu pararupuh tetep sok kabawa sakaba-kaba. Benar. Usum baju si eta rame lebaran minum. Mantak awe mah lamun salakina lah teu bisa kuat mah kabawa sakabaka. Mantak begitu curhat ka majikan teh ka salaki bantuan sing kuat. Ulah sok saruana. Kan aing ngaran awewe mah masyaallah, mantak awe mah pemikiranna ge masyaallah. Pemikiran awe mah hiji nafsuna 9. Beda jeung lalaki mah nafsuna hiji pemikiran 9 tingali. Anakna parasea jeung tatangga nu riweuh pamajikanna. Anakna parasea jeung tatangga nu riweuh pamajikanana. Pamajikanna ngomong bapak itu budak pasea jeung tatangga. Salaki ngan ngomong doang kieu. Ajeun teuing budak ieu. Tuh eta pamajikan mah geus gogorowokan. Kadang-kadang pamajikan mah masyaallah. Anak tehudang subuh di Jembel, anak tehudang subuh di Tenggel, bagian weh di polototan ku salaki. Pamajikan ulama. Pan ibu-ibu mah kitunya bo, lebihnya ka salaki, lebihnya ka anak. Hah? Lebihnya ka salaki, lebihnya ka anak. Hah? Dua-duana. Mending beunghar, mending miskin. Jadi saya kedua-duana milih teh. Bohong kejenting kumaha da pasti milih anak. Da pamajik salaki mah keur ngora keur bobogohan doang masyaallah da bogogna teh geus kalah masyaallah geus urang potongan kieu mah. Ngaran bogoh geus boro-boro punten lain ngayekeun keur panganten anyar anak boga hiji punten. Bahasa masih bagus, anak geus 7 potongan aki-aki bahasa geus beda. Rek ka mana sih? Geus beda omongan geus beda. Mana sih? Ka dieu. Eta nu anehna 13, 15, 17 tahun rumah tangga punten. Kadang-kadang eta 17 tahun rumah tangga. Satahun eta minta maaf lebaran cukup ge doang.
Pak hampuranya gitu doang eta lebaran eta insyaallah di ditu ieu mah di dieu mah moal aya orang di deker ngararaji eta kirang barang Masya Allah satahun mah ya Allah urang rumasa aya molotot tak kasalaki ibu seorang wanita tugas nu jadi awe mangansa ku hiji salaki multian kudu taat kana jadi salaki geus beres ibu ahli ibadah salaki teu ridho ibadahna nu nyebabkeun ibu paribasa ka narakana Allah sakitu pamajikanna jadi ku sakitu doang ka salaki mantak Masya Allah mantak lamun di mana paribasa ayeuna atuh haji pan kumaha salakina kadang-kadang rek nurutan salakina ge turutaneun ceuk saha pan baheula eta teh Arjuna lin eta teh baheula pilihanna matak lamun urang kembali cari matak pantas cek Kanjeng Rasul dinikah seseorang kusabab 4 perkara cokot agamana taribat siadab maka maneh bakal bagja ku agama mabagja contoh punten nikah jeung santri bahagia belum tentu sengsara sudah nunggu ih santri mah teu boga nanaon neng aa teu gajihan jeung teuing aa di pasantren biasa puasa ih neng aa mah pan kos teu batur teu boga jeung teuing ih Masya Allah diajar agama mantak lebaran saling hampura kirang bara kudu ceurik pamajikan teh ka salaki begitu salat id penting-penting doa gabruk salaki teh sukuna Pak hampura Pak kunang sih terima Bapak kitu hampura Pak lebaran oh hampura Umi can bisa jadi wanita nu setia jadi wanita anu serius di hadapan seorang suami hampura kadang-kadang masak tutup jeung sajabana hampura Bapak nyaho teu Bapak nyaho teh duit tu sok leungit tina dompet. Naon? Umi nu nyokot. Salakina kajeun Umi. Emang Bapak usaha jang saha? Banting tulang pris keringat jang salah mulai jang anak jang Umi. Emang Umi sok nyokot sabaraha? Namun aya duit 500 nyokotan 200 salah kabeh. Cek pamajikan nanti bager amat Bapak. Geus minta maaf na geus Pak hampura. Gabruk Bapak geus hampura, Umi Bapak ge hampura. Di akhirat Bapak diadili ku Allah bagaimana paribasa jadi salaki nu dayus di mana pamajikan paribasa masyarakat Allah cicing wae dayus hampura Umi. Bapak can bisa ngabimbing Umi hampura. Bisa paribasa mere dohir jeung batin Bapak hampura tah langsung ngomong Bapak ge hampura Umi selama ieu Bapak teh geus teu jujur ka Umi kunaon Bapak teh geus boga deui di Jakarta moal jadi yakin moal jadi eta mah yakin moal jadi mantakan Masya Allah ya Allah tabarakallah mantaku ayana urang iman ka Allah Allah urang nu ka Allah pertama salat kadua kedoman kehidupan urang Al-Qur'an are kumaha urang ngamalkeun Al-Qur'an atuh macana gitu bisa urang rek ka Jakarta make Google Map dicekel HP bagus Google Map na aya tapi teu nyaho macana ngan sok ningali eta mobil gerak doang atuh moal nyampe nu aya nyasar begitupun Al-Qur'an Al-Qur'an di imah loba are kumaha urang ngamalkeun Al-Qur'an da macana gitu bisa sedangkan kehidupan cek Kanjeng Rasul taraktu fikum amroini aku titipkan 2 warisan kepada para umatku satu Al-Qur'an yang kedua Al-Hadis lamun ieu dicekel paribasa jadikan pedoman petunjuk lan tadilu abadan maka moal sasar seumur umur man ja'al Al-Qur'ana amama sajalma nu ngajadikeun Al-Qur'an dijadikan imamna dijadikan di hadapan pedomanana maka Al-Qur'an bakal mawa diri urang ka surgana Allah tapi lamun Al-Qur'an dijadi tugangan ku hiji jalma maka Al-Qur'an bakal ngadorong kana diri urang kana narakana Allah subhanahu wa ta'ala mantak mangkade tina urang belajar Al-Qur'an
sebab cek Kanjeng Rasul rubat tazil Quran wal Quran yal loba jalma nu maca Quran tapi Quran lain nyafaatan tapi ngalaknat kana dirina. Loba matak mangkade belajar Al-Quran sing leres-leres ajeun teh kumaha oge ulah sok asal-asalan hafal doang tapi kudu ngarti makhrajul hurufna kade maca Fatihah salah salatna moal ditarima sebab salah satu ditarimana salat urang salah satu rukunnya eta ngaoskeun kana suratul Fatihah mangka ade ulah maca Quran Fatihah kieu iya kana berdua iya kana nasta'in orang tiluan salat kan mantap maka deh pembelajaran urang kana anak teu mampu urang jeung istri urang ajarkeun anak-anak urang kana agama asongkeun anak-anak urang kana Al-Qur'an lamun anak geus bisa maca Al-Qur'an pedoman kahirupanana maka insyaallah diri urang aman kunaon sababna sekalipun urang ninggalkeun anak urang paribasa tina naon sebutkeunna tina alam dunia tapi anak geus bisa maca Quran minimal di hadapan Allah pertanggungjawaban urang begitu istilah kata hei ulan baheula maneh paribasa dititipan ku kaula amanah berbentuk anak mana tanggung jawab maneh ternyata teu saeutik ku gara-gara amal menjadi anakna nu goreng loba paribasa kolotna ahli ibadah kageser ku anakna ahli maksiat sehingga asup ka nerakana Allah Subhanahu wa taala. Nantak nu kahiji ajarkeun akhlak alladzi khalaqaka ka Allah. Keimanan kudu yakin neng Siska. Ieu teh disebutkeun nikah teh ibadah. Moda rumah tangga teh hiji sabar, dua syukur, tilu ridho. Lamun dicekel ieu paribasa dina rumah tangga urang insyaallah ulah salah rumah tangga katinggalina mah indah luar biasa tapi dalam pelaksanaannya sangat luar biasa. Di saat rumah tangga orang diuji ku Allah perbanyak sabar urang ka Allah. Urang mah nyaho ujian teh ku Allah teh papait doang teu boga duit ujian teu boga nanaon ujian padahal ujian yang terbesar adalah di saat urang keur sehat urang terboga mantak istri mah diujina sabar neangan istri mah anu sabarna lebih neangan salaki anu syukurna lebih kade teu saeutik jalma diuji ku Allah dengan kesedihan teboga motor salat duhana rajin begitu istilah kata boga motor tara salat duha motoran bae diuji dengan kesedihan mampu tapi di saat diuji dengan kekayaan diuji dengan kebahagiaan kadang-kadang kita lupa kepada Allah. Ia nu paling power. Yang ketiga rumah tangga geus sabar paribasa syukur di saat orang yang kita cintai di saat orang yang paling dekat dengan kita ternyata dipanggil ku Allah keputusan Allah urang kudu ridho sebab cek Kanjeng Rasul lamun aya hiji jalma terido kana ketentuan Allah tersyukur karena nikmat Allah tersabar karena ujian Allah fakhruj minad dunya sok pe keluar maneh di alam dunia wal yuksi wa karam teangan ku maneh pangeran selain kaula ditantang ku Allah jalma nu teu syukuran karena nikmat Allah jalma nu teu sabar karena ujian Allah jalma paribasa disebutkeun teu ridho karena ketentuan Allah fakhruj maneh minad dunya keluar maneh di alam dunia. Mantak lamun di mana urang bisa syukuran teh tidak dinafsikan introspeksi diri kade urang kudu berpikir batur make baju batur dipake ku urang encan kuku pantes tur tamahi mantak lamun dieu teh paribasa baju biasa dipake ku urang pantes tur silakan mahi lebih kudu syukuran libatan baju batur bagus oge can kuku cocok pikeun urang. Posisi kiai di mana ya? Tos di mana? Di jalan. Nyata tadi di jalan dah tuh. Tadi di jalan. Masya Allah nya. Jalan terus kan ya? Terus kan? Jadi ahli dia ahlaka Allah. Yang kedua neng siska lamun hayang mawadah warohmah ahlakas alladzi waladaka saha kaidung ka bapa cek Kanjeng Rasul lamun di mana aya hiji budak teu salat disiksa ku Allah di akhirat teu zakat disiksa ku Allah di akhirat tapi coba-coba aya hiji jalma ngajenjering indung bapana tong kudu pengakuan di akhirat di alam dunia ajab dan geus ku Allah diturunkeun lamun aya
aya jalma kapoekan, lamun aya jalma ripuh bingung teu merajalela, ulah sok nyalakeun nasib, salahkeun dirina, geus sabager kumaha ka indung jeung ka bapakna. Maaf, bapak hiji, indung hiji, anak 5 jaradi kabeh, tapi anak 5 nu jadi can buku mampu ngurusan indung hiji jeung bapana hiji bener. Benar. Kadang-kadang subhanallah yang namanya orang tua sudah pasti anak can pupuk jadi orang tua. Mata kajenteng kehebatan seorang istilah kata seorang anak, namun nyeri karena orang tua, masya Allah. Ridallah fi ridal walidain wa syukrullah fi syukril walidain. Allah ridho lamun kalau kurang ridho, Allah murka lamun kalau kurang murka. Mata jadikan momen lamun di mana paribasa kolot urang aya keneh, lamun di mana kolot urang aya keneh jadikan jimat urang boga harta moal aya bandinganana. Lamun urang paribasa cek hiji keterangan, lamun aya hiji jalma mereka balas paribasa jasa seorang ibu 3 bulan indungna digandong tanpa diturunkan, 1 kebaikan indung moal kabales kajenting eta indung digandong 3 bulan kumanehna. Sahabat anak muda pernah bertanya, ya Rasul, kaula arek milu jihad jeung anjeun ya Rasul. Eta cek kanjeng Rasul arek jihad tapi maneh boga umi keneh, boga bapak tos aya mending balik urusan indung maneh. Eta teh jihad jeung kanjeng Rasul. Eta teh jihad jeung kanjeng Rasul. Sampai cek kanjeng Rasul mending pek maneh balik, mendingan keneh paribasa urusan indung maneh. Sebab ternyata ayah hiji jamun di mana ayah hiji jalma nyen ceuri kanu jadi indungna 1 tetes eta cai mata kana taneuh quluhum ajmain, apapun nu aya kabeh eta dina taneuh ngalaknat kana eta jadi budak. Mata katua haji kudu kumaha paribasa supaya budak teh bisa nyalametkeun. Da budak teh aya nu nyilakakeun, budak teh aya paribasa anu sebutkeun nu pisewoteun, budak teh aya nu nganyeri tingali baheula aya maling kundang teu ngaku indungna dikutuk jadi batu, teu saeutik ayeuna mah jelma indung bapana leungit nyawa ku gara-gara anakna paribasa. Mantak titipkeun kanu jadi anak supaya anak bisa nyalametkeun kana diri urang, titipkeun ka anak urang ilmu agama, urang ulah paribasa ka kebodohan. Mantak masya Allah nu kadua nya ka indung bapa. Bu, ibu-ibu ayah, Bu, ayah, Bu, ayah, Bu, ayah, Bu, ayah. Ngajuru nyerita, Bu, ngajuru nyerita. Ah, bohong. Nyerita. Nanti saya jadi ngajuru deh. Seperti pantal hidup saya. Matakan subhanallah. Kehebatan luar biasa andaikan di antara 2 pilihan. Begitu istilah kata di antara puluhan, Bu, andaikan anak ibu ingin selamat, ibu harus kehilangan nyawa. Andaikan ibu harus istilah kata selamat, anak ibu yang harus kehilangan nyawa. Demi Allah, pasti jawaban seorang ibu, dokter, saya sudah tua, anak saya harapannya ke depan masih lebih baik. Saya ridho harus kehilangan nyawa demi istilah kata anak saya supaya selamat. Hebat seorang ibu. Hebat seorang ibu. Dibanding masya Allah mantap diantarana kade kanu jadi anak urang titipkeun ilmu agama, ajarkeun ke anak-anak urang, da urang nanam pasti buahna oge tetapkeun. Ulah sok paribasa masya Allah komo zaman ayeuna mah ya Allah cek abdi teh Pak, ingatnya zaman baheula mah diuji teh dohir. Sakali deui zaman Abah Haji mah baheula keur ngora teh diojina dohir. Lain bung sakola da biaya eueuh. Teu saeutik aya jalma sakola SD, boro-boro SD yang ka dapur ge harrese zaman baheula mah. Komo zaman Jepang, zaman Belanda mah. Kadang-kadang punten cenah sebagian mah sampai anu ngadar katul jeung sajabana. Kunaon sababna ku miskin-miskina dohir, tapi punten baheula mah miskin dohirna tapi batina aman leres.
Mantak baheula mah disebutkeun yakin ka Allah teh kajenting paribasa masya Allah sakola SD teu tamat bahkan teu sakola acan baheula mah masya Allah karake 5 SD geus loba nu nganteu geus loba nu nganyang geus loba nu nikah kunaon sababna kembali sebab dina masalah materi ayeuna nu diuji ka anak-anak urang lahin dohirna tapi hatena imanna ieu nu diuji ku anak-anak urang. Mata kaya nama teknologi makin canggih, ilmu makin tempat-tempat ilmu makin merajalela, sekolah gratis, pesantren gratis dan sebagainya. Tapi maaf diuji ayeuna mah kana santri bukan masalah tempatna tapi masalah keimanan. Tidak sedikit ibu bapak rahimakumullah boro-boro nu teu masantren, nu masantren ge masih keneh diuji. Naon ujianana? Maaf lahir batin begitu. Masih ingat pun guru kapungkur nganamatan dia lamun misalkan dianugerahkeun ku Gusti Allah boga santri wayahna kukulilingan ku maneh pasantren jam 2 atawa jam 3 terus kumaha bah kulingan ku maneh bisa ayat kursi baca ku maneh ayat kursi surat kulhu baca ku maneh kulhu atuh paribasa maneh bisa nya Fatihah bisa sholawat baca ku maneh jam 2 unggal poe maneh kukulingan pasantren teh tah ayeuna teh dilaksanakeun si horeng teh lain dititah amalan guru teh supaya nyaho kasibukan santri teh jam 2 teh naon jam 2 santri batur sare ayo ngeuretan jantung ternyata santri mah beda aya deui santri anyar begitu istilah kata abi rada kaget begitu ningali dina kamar di aula poe pas ngintip dina jendela masya Allah eta budak sare make salimut lampuna dipoekan tapi ternyata dina mukana bercahaya sampai abdi masya Allah ahli ibadah ibu dah ai dibuka ku abdi salimut keur main HP di jelema ibu bapak rahimakumullah mantak baheula mah beda urang baheula hayang sesuatu punten urang hayang balaja teh jauh ayeuna mah tong kudu dialanteuran emang eta kapasan teh unggal poe aya 7 eta geus nyebutkeun ngaran ieu kenapa diujina batina ibu bapak rahimakumullah anu neuleumkeun paraho lain lobana cai di laut tapi cai saeutik anu asup terus menerus kanu bolongna eta parahu eta nu bakal neuleumkeun kana parahu dengikeun dina istilah kata sehebat apapun tempatna tapi nu paling bahaya lamun HP geus kana otak lamun HP paribasa ieu geus paribasa kana naon geus kana hate urang masya Allah ieu ujianana ieu mah baheula mah boro-boro main HP nya Bu bener boro-boro main HP lagi bingung keneh nu hejo anu beureum dipencet nali kadang-kadang subhanallah nama anak lebih pintar loba dibobodo baheula mah masya Allah urang balik sakola mama watas diperiksa ku indung bapak urang teh tas diperiksa ngaji teu sia ngaji mana batasanana mana tulisanana baheula pan ayeuna mah henteu sia mah HP atuh mesti hapusan pan kitu ayeuna teknologi makin canggih kehebatan ilmu di mana-mana tapi kabarokahan ku Allah diangkat baheula mah masya Allah pantas cakolot baheula mah kieu ji baheula mah nyebut bismillah ge bisa hiper lain masalah bismillah di baheula jeung ayeuna ge sarua keneh apa keyakinan baheula mah sebab baheula mah masya Allah ayat-ayat Al-Qur'an teh bener-bener jadi pujian bener-bener ayat-ayat Al-Qur'an teh masya Allah jadi kemuliaan pan ayeuna mah beda ibu bapak rahimakumullah baheula ingat keneh keur masantren baheula mah disebutkeun santri disebutkeun jago ngaji teh lamun geus kana kitab Alfiyah baheula lamun geus ngaji Alfiyah teh oke lah disebutna bagus lamun baheula pan ayeuna mah henteu abdi kamari jalan-jalan ka Bandung punten kamari aya tukang ngamen nyanyina betna bet Alfiyah masya Allah mantak tah ku kituna mantak ayeuna mah nu diangkat ku Allah barokah ilmuna tinggi kadang-kadang tebarokah kadang-kadang masya Allah beunghar tapi kadang-kadang tebarokah dua mata tempat keberkahan hayang berkah hirup kuncina ti indung jeung ti bapak urang
hayang berkah ilmu kuncina di guru urang. Tapi kade la ta'ata li masyiatillah awal kataatan di saat urang guru maksiat ka Allah dengekeun centing paribasa anak nangis balik parentah tindung bapana pikeun maksiat ka Allah la ta'ata nu awal kataatan pikeun jalma nu maksiat ka Allah. Dengekeun santri kakara kolot nitah maksiat ka Allah awal kataatan guru nitah maksiat ka Allah awal kataatan kakara sih kabogoh mang dina paribasa kabogoh mantak di dieu depanna mantak subhanallah mantak lamun di mana paribasa jalma di paribasa neng hareudang neng make tiung hareudang buka tiung awak kataatan di masyiatillah lamun memang pikir maksiat kepada Allah dua terus ayahnya masih di jalan kene jam sabar karak di Bogornya ya Allah. Pernah ayah mau balik nu pingsan pernah ayah mau balik pingsan pernah kosna iya yang kedua alak alati waladatka ka indung ka bapak urang Neng Siska jadi kejimat Neng Siska gaduh orang tua ayah mertua eta berarti posisina sarua orang tua urang sarua eta teh posisi orang tua urang moal berkah sampai masya Allah lamun di mana orang terkumpul jeung orang tua di saat istilah kata orang tua raya kene kebahagiaan yang tidak akan terhingga. Yang ketiga alladzi alamaka ka guru-guru urang akhlakna jenting sahebat urang ayeuna ulah salah urang baheula sajalma nu ngajarkeun paribasa sahurup ka urang itu merupakan daripada guru urang akhlak urang kanu jadi guru-guru urang. Surat cileuk poe nu hadir teu para luhur nu ngaji kok ayo mah hatena geus hate muamar kabeh atuh. Hate haji mah pandangan dusta. Aku coba itu ngomong kali itu kada dia teu kaun ningali kada ditunya kecoba geus mobil caang kada itu kan. Yakin muamar lewat mah turun kabeh. Geus moal dianggap kosna di dieu mah tak ancang-ancang sancan lewat turun heula. Tak alladzi alamaka ka guru-guru urang gade. Kade orang masya Allah ibu ayah hiji jalma lamun di mana paribasa anak ternyata kusabab akhlak kanu jadi guru-guru nu mana bae guru nu mana bae sebab kajenting kamanfaatan ilmu lain diukur kolobana ilmu teu saeutik jalma ayeuna ilmuna loba tapi ternyata teu manfaat sebab kamanfaatan ilmu kuncina di guru. Kembali kemuliaan bagi seseorang itu kan kehendak Allah. Namun di mana orang ayeuna ieu paribasa ka guru masya Allah tak urang guru bangga alhamdulillah jenting kumaha ge tetep regenerasi urang aya lamun di mana budak ayeuna geus bisa ngararaji aman urang tenang alhamdulillah tepas nu katiluna alladzi alamaka nu kaopatna alladzi haulaka nyaeta ka masyarakat urang alhamdulillah bos datang anak gua harus turun insyaallah. Mudah-mudahan ala kadarna mudah-mudahan sing aya manfaatna mudah-mudahan saeutik demi saeutik urang sing tiasa ngamalkeunana mudah-mudahan ya Allah barokah urang kadongkapan ieu ku guru urang Kori internasional mudah-mudahan ieu lembur urang sing tabih-tabih barokah wabil khusus ka sohibul bait anu tos ngangkirna mudah-mudahan sing tabih-tabih barokah segala sesuatu na ku Allah Subhanahu wa taala.